Mengrebu-rebu relawan Bupati Bandung Dadang Supriyatna anu katelah bedas ngelakonan deui deklarasi dukunganana ka Kang DS pikeun maju deui jadi Bupati Bandung periode 2024-2029. Dina eta deklarasi teh sakumna relawan ngumpulkeun duit koin selaku ketak rojongan moral keur kampanye anu bakal datang. Kue Rebo pasu sore lebih ti 1000 relawan bedas ngelakonan deklarasi pangrojongna ka Kang DS landian loma Bupati Bandung Dadang Supriyatna pikeun maju deui dina calon Bupati Bandung periode 2024-2029 dina Pilkada Mareng tahun 2024. Dina eta deklarasi anu dikokolakeun di Lalawak Tegaluar, Kecamatan Bojongsoang, Kabupaten Bandung teh, para relawan boga inisiatif ngumpulkeun duit koin saraku rojongan moral pikeun kampanye nu bakal datang. Nilik kana antusias anu dipasrahkeun ku para relawan kadirina, Bupati Bandung Dadang Supriyatna ngarasa kagagas kana loyalitas para relawan. Dirina miharep bakal terus bisa nyepeng amanah dina ngelaksanakeun pancena mimpin Kabupaten Bandung anu diamanahkeun ku masyarakat. Sakumaha anu kabewarakeun samemehna, Bupati Bandung Dadang Supriyatna jadi salah sahiji bakal calon kepala daerah incumbent dina Pilkada Kabupaten Bandung 2024-2029. Jelas dugaan, Bang. Bedas anu ngawengku opat partai politik nyata PKB, Demokrat, Nasdem, jeung Gerindra. Iwan Kurniawan, Bandung TV.